Manawi sadaya nu hadir wengi ieu ti luhur dugi ka handap mun ditaros ku sim kuring kinten-kinten parale kagungan putra anu soleh. Nu gelo ge anakna mah hayang soleh. Jelema burung ge anakna hayang soleh, jelema bading de ge anakna hayang soleh. Jeger tukang bobok, tukang tarok, tukang meroskeun dan rok oge anakna mah hayang soleh. Paribasa cekolot neuk teu kleukeur meulah jantung tepi ka bapa we teu bener teh. Maneh mah ulah nurutan bapa sing soleh. Kitu. Tapi hayang boga budak soleh teu ujug-ujug. Mudah-mudahan Cep Fajki sing soleh. Amin ceuk kabeh. Yeun nu ngaminan teh jalma soleh. Ye hadir, lamun teu hadir lamun teu soleh mah mah daratang atuh eta. Katunuh-tunuh. Jaba can Covid corona ge pancan beres. Doakeun mugi awe corona sing enggal sirna ti alam dunya ti amin. Itu manawi tu aya cuci tangan, aya hand sanitizer protokol Covid na dianggo. Subhanallah ngarango masker. Ya teh dalam rangka naon? Taat ka agama jeung nagara. Taat ka agama, aturan Allah dipake. Taat ka nagara, da urang teh hidup bernegara, teu meunang ngalawan aturan pamarentah. Nanyakeun kasehatan ka dokter, lain ka doktor. Kada ibu bisi tadi disebut dokter, lain dokter, doktor uing. Ya bisi menta obat ka uing. Uing ge enak teh keur gering bisi anu protes mah nya dokter gering. Itu kuring mah lain dokter, doktor. Pi doktor mah S3. Sarjana S1, S2, S3, S-teler kadituna. Doktor, kudu taat, dokter ke ka dokter urusan kesehatan. Itu ulaga gayaan. Bah, iman teleh ku corona. Eta sombong. Boro-boro urang sahabat Nabi oge, sahabat yang dijamin masuk surga saja tetap teman jauh tina bencana mah kena ku bencana komo atau iman si jujur komo ama si jujur jadi urang ikhtiar etos ikhtiar make tawakal ka Allah ngadoa we teras kitu nya disinfektana lahir batin disinfektan lahir mah cuci tangan disemprot hand sanitizer eta mah lahirna disinfektan batinna muntayang ka Allah teraskeun ka Allah tirakat ka Allah, ngadua ka Allah, lahir batin dihijikeun mugia cikesal bebas tina Covid. Amin. Ya Allah ya Robbal, jujun boga pasantren santri dibalikeun make protokol Covid, make box screen, make pemeriksaan suhu, kudu mawa surat keterangan sehat dari dokter, mun bisa hasil swab test, mun teu bisa minimal keterangan sehat, langsung di pasantren aja di karantina. Make protokol Covid kuring oge sabab kuring kudu percaya karena ilmu nu geus diterapkeun ku aturan pamarentah nu berdasarkan sesuai jeung ilmu kesehatanan. Tapi kuring ngadoa jeung barudak tiap waktu salat ngadoa, ba'da salat zikir menta ka Allah. Geus ngadoa jeung ikhtiar naon kaayananna tawakal ka Allah. Sarua ta model ayeuna cepat ki diduakeun ieu jelema ditungtung ka tungtung jelema saleh lamun teu saleh mah madaratang daresepna moyah ki mah teu keur hees nonton sinetron bener naon teh sinetron naon jaman baheula mah cinta suci pi kararesep geuning euceu ningali pasiana si Monica parebut anak jeung si Marcel teh geuning tuh ibu seuri tukang lalajo nu geuleuh mah geuning si sate anu Judas teh sebel. Pak jujur mani apa sok lalajo sumpah demi Allah can pernah lalajo gening mani si ganu sok nonton apal timana pun anak nu sok lalajo nu bungsu mani suk isuk menek sekolah sok ngecobla ka inungna direkam kukuring gitu maksudnya wing matu hayang manya lalaki beki sinetron ngerakun ini melankolin sepisan wing terasa persepna wing mau tinju toh. MMA wing meresepna gitu uing meresepna oktagon gelut paling meresep olahraga Persib kena Persib beki cep akang tileuleutik resep ka Persib da tiluan da nu hiji mah babaturan uing baheula da ngadengkeun radio bae cenah TV kalebur teh pan
Ngeneng radio tiluan, saya tahu mah rukun iman ge 7 baturan weh hiji. Di mana rukun iman babal 6 ceng aing mah 7, nu ka 7 iman ka Persib. Kan saya tahu mah Pak Romi ngalamun pupujian magrib rek magrib sok salah saya tahu mah ulah sok salat di imah. Upami aya masjid mah pribumi atawa semah kajabi aya Persib mah gitu sih. Besar beki Persib. Tapi resepna mah ayeuna teh keur kieu teh keur nonton TV. Ayeuna kudu leumpang ka dieu ya. Lamun lain ku kasolehan sumping moal-moal eta jalma saleh. Numpang tebihna aya nu papah ka dieu aya. Seueur nu papah seueur. Insyaallah numpang tebihna papahna pang seueurna ganjaranna. Margi pang seueurna taneuh nu kalengkahanna. Abdi mah pajujur naik motor langkung seueur. Margi teh aya taneuh nu kalangkung ka tincak ban sadayana. Abdi mah pajujur naik mobil opat banna leuwih loba. Matamun ka pangajian hayang loba ganjaran naik toronton meh 12 ban. Matak tadi diduakeun ya Cep Fazki, duakeun sing soleh. Amin. Tapi yakin Cep Fazki soleh? Yakin acan. Acan tangtu. Fazki Fahreza Al-Fathai can tangtu soleh. Nah bet kitu pajujur, apan tengah sakadar ngadoa? Islamat tengah sadar ngadoa, hayang leungit tina covid ngadoa we unggul teh cukup kitu. Da Islam ge ngajarkeun ikhtiar. Batak ajaran Islam ge ngajarkeun doa jeung ikhtiar. Hayang beungar urang cikeusal hoyong teu cukup ngadoa we moal tasbih 2 meter. Asup ka masigit ya Razak ya Razak ya Razak ya Razak ya Razak. Ya Razak, lain beungar lang layeuseun. Hayang beungar mah tuh siga Haji Ujang. Amin sing jadi haji, amin. Siga Kang Ujang tinggalipan, oh ngajual tanah beureum. Geus dijual dihanapna kabeneran aya batu. Wah dasar kudu beunghar. Eta teh bukti bakti ti kolot eta teh Kang Ujang teh. Meni nyahoan pajujun pan aing geus ngobrol jeung babaturanana. Kang Ujang mah teu nyahoan euy ngobrol jeung babaturanana. Pan Kang Ujang mah anak Haji Sidik anu mung sakola mung naon. Nganganteur bapana we ka Cibingbin ka mana? Ngorder beas. Cek Haji Sidik nanti cenah lain sakola ahalim abdi mah coba dengan jajap bapak we cen kitu hidmah ka kolot geuning teh eleh beunghar tak kunu sarakola bener teu hoyang beunghar Haji Pa Ujang oh, sok ikhtiar sok tarokan batu tah bener teu olah batuna bener teu tapi teu cukup ngadoa jeung ikhtiar tawakal sabab aya jama ngadoa rajin ikhtiarna oge rajin. Tapi ternyata teu cocok ka hayang jeung kanyataan. Kumaha kerja manu kitu? Tawakal. Lamun urang cikeusal geus memadukan antara doa ikhtiar jeung tawakal, da moal aya jalma aral di cikeusal. Dan nu aral teh jalma nu teu tawakal. Sok, lamun jalma tawakal ngomulukeun doa jeung ikhtiar, tawakal ka dituna beres, iman moal pecah tina dirina da teu seutik jalma loba salah sangka ka pangeran. Di cikeusal pan aya nu ngomong nah Gusti ai batur meuli beuki beunghar we ari abdi neteh semplek dicak semplak asa kieu kitu ngirup teh iraha batur jiga abdi tungtungna iman dijual ningali tatangga nyeun imah nyeri sirah ningali tatangga meuli mobil nyeri huntu ningali tatangga maju dagang muriang tatangga meuli parabola meuli paramek tatangga tumpak mobil alus maneh tumpak ambulan. Pan loba nu kitu bener teh. Kadang-kadang leuwih parah, akidah dijual. Adean ku kuda beureum ningali tatangga meuli kulkas teu kaduga meuli kulkas nginyeum ka MBK. Bang Emok. Unggal poe ngajaran teng saya berjanji. Aya Bang Emok di Cikeusal ngerakeun sia teh. Ngaku berjelema iman, salat rajin, riba dihakan. Pajujun ai Bang Emok teh riba kitu nya riba. Nah bet riba nginyeum 1 juta nu tepina henteu 1 juta dipotong keneh. Mun diitung-itung mayarna hampir 5 juta. Nyaho ti mana pajujun? Pan aing penelitian heula. Lain aing nginyeum ka Bang Emok narajis teuing tah raya. Nah nanya naon tah teh? Abring-abringan kadang-kadang ibu RT ketuana.
Amun eueuh hiji dicarekan, mana eta datang jadi teu cair duit aing. Oh. Mit amit naudzubillah. Itu tungtungna ya kitu teh gali lobang tutup lobang sabab adean ku kuda bareum gali lobang gali lobang lobang digali menggali lobang untuk menutup lobang tertutup sudah lobang yang lama lobang baru terbuka gali lobang tutup lobang pinjam uang bayar utang gali ampun urang mah ngadoa ikhtiar tawakal mending kene jadi pamajikan tukang tani kenal daki tapi halal rezeki daripada jadi pamajikan pejabat duitna meunang ngabangsa ti rakyat. Komo ieu mah pamajikan pejabat lain, salaki tukang macus yang ngalebok duit riba. Ah, sia mah nya sangsara di dunya nya cilaka di akhirat hirup teh. Kitu. Termasuk putra sami, upami Cep Fazki palaya saleh, paujang. Kedah dipadukeun antara doa ikhtiar sareng tawakal. Diduakeun ku jami soleh penting ieu atos sadayana ngaduakeun atos yakin jalma ikhlas saroleh ngaduakeun sadayana ka putrana Pa Ujang leres teu tapi kade aya tugas kadua ti Pa Ujang naon ikhtiar ngajadikeun ieu Cep Fazki jadi budak anu soleh kedah diikhtiaran kedah iranga ikhtiaran budak soleh flashback kudu malik deui ka tukang mah panjang. Lamun hayang anak soleh mah prosesna ge panjang atuh ieu ngaji bisa tepi ka subuh lamun rek ditataan hiji-hiji mah. Urang cokotan nu penting-penting we nya. Yeuh. Ek neang anjodo kudu geus di program hayang anak anu sok. Aya anu can narikah ya didi aya. The jomlowers aya jomlowers. Alus yeuh dibere modal jeung bekal ya ku apu pajujud yeuh. Lamun neangan pamajikan tingali peconto ti Rasul, mun neangan pisalakieun, neangan pimpinan tuan tingali conto ti Rasul. Petunjuk Rasul dipake ceuk Nabi, lamun rek neangan pijodoeun teh hiji tempo rupana. Meunang nempo rupa, meunang da tititah ku Nabi na haditsna ge li jamaliha. Komo nu garoreng patut mah? Neangan atuh pasangan hirup teh nu rada alus keur memperbaiki keturunan. Deui marumah sahideung neangan nu keteng. Atuh anakna pahili jeung bujur katel. Rumah sabeke kawin ka nu penek, atuh anakna kate. Tah tingali nu keur ceramah. Rumah sapas-pasan, berak teangna teh nu istimewir pamajikan teh. Istimewir teh saluhureun istimewa. Rumah sapan kulit teh teu pati hideung Kang Haji, ngan pamajikan mah bule abdi teh. Matak anak uing hejo carulah. Ngan eta mah syaratna paromi kudu apik ngocekna. Nah, kudu ieu siga susu ieu tah meunang ngocekna jadi apik. Jadi katingali rata. Lamun teu bener ngocekna bisi belang siga astor. Irung tu rumasa teu pati mancung tuh. Nangan pamajikan mah nu bangir, matak anak nago geuning di kacamata, ieu mah di kacamata teh gering. Silindris kuring. Umur can pati kolot tapi geus silindris ya lo bating nanyo nini unggal ngaji. Da panitia sok bareleguk teu nyaho mau balik teh tapi dia mah lumayan tuh aya budak ngora di hareup biasana mah nini ungku. Panon aing teh beuki rumek we. Dan nu hadirna manusia metik ungku. Naon manusia metik teh motor tanpa gigi. Manusia metik teh manusia nu huntuan. Rumah sa awakna kurang jangkung. Pamajikan uing mah jangkung matak anak seteng. Jadi dititah nempo banget dititah ku Nabi di piwarang teh. Kan kada teu cukup ningali banget nangan jodoh teh awas pikiran ke urusanna jeung buturunan. Nu kadua tempo hartana. Lumayan boga calon mitoha beunghar mah bisa nebeng sementara. Sementara jang leuwih sementaun sia kade kawin geus sataun geus opat taun ngajedog we di ama mitoha. Tetrableg ka era. Mudah-mudahan nu kasinggungnya mesuk kontrak. Ngecek Nabi tong kawin kana rupa wongko, rupa sok ruksa. Tuh tingali bintang-bintang cikesal. Baheula siga prili latukonsina. Jaman breto. Ayeuna mah pan geus siga prili lansia.
kawin karena harta wungkul, harta masok beak. Terus karena naon dia tuh tempo turunanana, turunan tukang ibadah, turunan jelma haram jada. Teng manuk teng anak merak kuncungan, uyah mata rates kaluhur, tereuh jeung terah, bibit bebet bobot teh. Tapi teu cukup tempo agama na. Tah, lamun nyarita agama, daur Rasul wala amatu sauda uzatu dini afdol. Sok sanajan budak belia nu hideung caketreuk tapi beragama leuwih alus dijieun pamajikan ku maneh Jang Kasep daripada nu bodas geulis tapi jablay tara salat-salat acak. Kitu, tapa ka denengan minantu ge kitu. Sabab bapa bakal boga incu. Jadi turunanna ka dituna bakal saleh teh ku memprogram ti mimitina, tapi da kadang-kadang ceuk nabi kitu pan praktekna mah sok ka mana meni, sok lah. Jawab, jawab, go, pangjawabkeun. Ibu boga budak. Geulis torojol anu mikah hayang. Nu hiji mikah hayangna teh tumpak mobil. Mobilna mewah, BMW. Ditutupkeun pantona di sada gableg. Beda jeung mobil nu biasa-biasa pan ditutupkeun teh koplok. Di starter, starter di mesinna di sada cash. Cash, cash, ai cash teh kontan. Ada jeung urang Cikeusa nyuk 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 hese hirup mobil. Di rem na pudunan di sada kredit titit. Turun tina mobil alus. Nganyang ka imah ibu hayangeun ka anak ibu da anak ibu geulis. Dur bedug lohor ngajadog. Ngong adan asar teh hitu teu bersin. Ngajadog we, tapi kabalik sore teh lohor teu katingali salat asar henteu. Aya deui hiji di lalaki teh hayangeun kana ka anak ibu ngan eta mah tumpak ojeg. Ojeg ongkos ngajegang teh. Eta mah ngan nong bedug lohor rikat salat. Dor bedug asar gancang ka masjid salat. Cing jawab urang Cikeusa. Urang Cikeusa rek milih anu naik BMW tara salat calon minantu atau rek milih anu naik ojeg tapi salat. Tongawadul sia tongawadul dosa sia. Jawab, jawab, odah jawab. Nu naik BMW bari salat, eueuh eta mah tuh ideal teh atuh eta mah. Mah pilihanna pahit ieu mah. Rek nu naik BMW tara salat, rek nu naik ojeg tapi salat. Teu percaya. Tah ceuli aing tah. 10% paling tinu hadir ieu anu milih nu naik ojek bet ngapi salat. 80% aing yakin bakal milih nu naik BMW. Padudu teuing tara salat teh. Pamang bapa pernah ningali calon minantu diilikan wuduna. Cing bener teu wuduna, diintip. Ben osok ningali calon minantu ibadahna wuduna osok tara. Lain lah bapa mah rata-rata nanyana ge, di mana cep damel? Gaji sabaraha? Pamedika jeung si Neng bade di gedung bade di dieu. Mas kawinna bade naon? Pitayeun anu diurusna. Matak sok ararane jelema teh tuntunan Nabi teh sok dijarauha. Apan ku Nabi geus dibejaan? Kade boga minantu, kade tingali agamana. Hei, nu rek karawin, tempo neangan pisalakeun di pamajikan teh agamana. Naon urusanana? Hiji keur kahirupan anjeun beh dituna. Ingat anjeun bakal boga turunan. Bapana soleh, inungna soleh, hirupna ge soleh make aturan Allah. Sok, nu soleh kawin ka nu soleh, pan hirupna ge make aturan agama. Asup ka kamar rek nyeun anak, da geus ngarti agama. Pamajikanana wudu, salakina wudu, sare bareng boga wudu. Muasyaroh baroga wudu. Panti Nabi ge nyontona kitu rek nyeun anak teh baroga wudu. Cing rek nanya, e urang Cikeusa wudu heula ki heula? Ladang ngabeure ya sing ngabeure teh urang tapakur. Urang Cikeusa mun rek nyeun anak wudu heula ki heula? Mejer heula. Kadang-kadang geus ocon yang sekepah ki heula, lompat ki heula. Nabi wudu mane ki ih rek saleh kumaha? Ya orang orang aku orang bebeneran karya aku. Nabi
rek nyeun anak ngadoa. Ya mah hayang anak soleh lain ngadoa, rek nyeun anak teh lain wudu kada nyeun film kada nyetel film BF. Tu boro-boro anakna soleh, kalakuan setan ditenyonya siga setan anakna. Bahkan kalau boleh saya ngomong, mestinya memeh sare jeung pamajikan, hei bapak-bapak, mun hayang anak soleh, kuduna bapak memeh sare jeung pamajikan, mikiran Cimani. Pasti ngaharulang naon ieu ngaji kana Cimani. Emang ada jelema nu rantul di jentina naon gitu? Itu leueur kabeh ge leueur. He. Paujang teh leueur. Hei, dari tetes air hina kau dijadikan lalu engkau disempurnakan. Hei, jangan mentang-mentang punya memandang orang tidak dengan sebelah mata, itu kesombongan. Jawab atuh lain caricing teu rame aing mah. Cek uing teh itu kesombongan, jawab itu kesombongan. Balikan deui ah teu rame balikan. Jangan mentang-mentang punya memandang orang tidak dengan sebelah mata. Jangan mentang-mentang kuasa menunjuk orang tolak pinggang setinggi dada, itu kesombongan, itu keangkuhan. Bukan pakaianmu tapi pakaian Tuhan yang patut disembah oleh segenap alam. Tetotetotet. Hei, silakan punya dan kuasa, tapi janganlah angkuh sombong pada sesama. Tetetetet cek lancekuing, tetet lagu ciptaan lancekuing, tetet karoma. Lamun adi mah deroma. Da judulna teh teteh setetes air hina paku judulna teh mun cek basa urang Cikeusal mah Cipejuh teteh judulna. Jadi urang teh dijieun teh tina Cipejuh. Kudu dipikiran Cimani, maksudna kumaha pajujut? Ieu. Memeh sare jeung pamajikan teh pikiran heula, ai tadi urang ngadahar barang haram teu. Lapun urang berang-berang ngadahar barang haram peting-peting sare jeung pamajikan, berarti Cimani urang teh Cimani nu dijieun tina barang haram. Lamun namper kana rahim pamajikan urang jadi anak, berarti anak urang teh dijieun tina barang haram. Kitu maksudna. Sok bapak ngemutan Cimani tara mah mesare. Boro-boro pan mene keclak we. Hayang anak soleh kalakuan siga domba keclak. Ampura da jujun mah kieu ngajina. Tara nu luhur-luhur ngaji jujun mah bah. Nu kaharti we. Urang bebener nu kieu teh bener teh. Ujug-ujug hayang anak soleh kumaha jadina ieu dengekeun ieu mun nek nyeun kue pan diatur adonanana ge. Nok ditinggalian sieun kacing calang. Heh. Tarigu neangan segitiga biru minimal anu alus bener teh. Ulah capayung bisi bantet. Bener teh. Bapak jujur meni apa kata tarigu pan aya uing oge di pasantren kenyenan gehu di kantin sok diasaan ieu naon tariguna teu ngeunah sing bener sing ngeunah meh ngeunah ka didahar ku santri kitu jadi nyaho aing sagalanya ka tarigu aing nyaho hargana ge beda sabal capayung mah 145.000 lamun segitu ka biru mah 175.000 di grosir teh meni nyaho jeung hargana nyaho kudu sagala nyaho jadi jelema sagala teu nyaho covid teu nyaho kegayaan we aun covid halo siga nu iman we da urusan penyakitnya diajar urang oge tunduk kana aturan kesehatan bener teh betah beres balik deh bu tarigu na diayak gula na dibersihan bisa siruman gitu leh terus dihijikeun baheula mah jaman uing leutik di kopiok tarua mendidih ke baheula mah di kopiok heh kocok pok di kita kuleungeun tina jeung tina kawat perdel tarik ting mecret kana irung kitukeun teu kudu make uyah lumayan
Ayeuna mah geus teu usum make nu kitu make naon ayeuna mah. Mixer, aduk hingga merata kurang lebih 15 menit make mixer ayeuna mah. Cicing tong ngaganggu 15 menit. Asa teu kulu aing ngahiung 15 menit. Cing rek naros. Naon sababna eta kuat ka dipilihan bahana? Kudu bener ngadukna ningali resepna meni apik naon sababna? Sabab sieun gagal, hayang bener. Nyeun kue wae make resep. Dibaca resep, ditaati ta aturan resep. Na ari nyeun budak main kecelak tiga domba. Tah urang teh sok salahna teh kitu kasepuhan. Padahal kabeh kahirupan ge aya aturan. Tungtunan agama eueuh hiji tungtunan agama mun dipigawe ku urang iwati mauna mawa kana kasalametan dunya jeung akhirat. Eueuh hiji larangan agama mun kurang dipigawe iwati mawa kana kacilakaan dunya jeung akhirat. Pan kitu kaidahna teh tetengerna teh kitu papagonna teh. Termasuknya anak tuturkeun, "Wei, pasangan-pasangan muda anu keur garetol keneh, dari geus karolot tiga urang mah nya. Ah, geus tarapati anjin." Leuleuh abdi jeung pamajikanna, "Lah, tangandak malam Senin pleng, manggi-manggi deui malam Salasa." Terus kitu pleng, paling malam Rebo mino deui teh kitu. Ah, pasangan ngora, "Silakan nikmati masa mudamu dengan istrimu, tapi awas, mu'asyarahmu harus bil ma'ruf wa'ashiruhunna bil ma'ruf." Ai ma'ruf teh segala rupana kudu ma'ruf. Heh, hiji ingat balikan deui, murek sare jeung bojo wudu. Nu kadua ngadoa. Nu katilu jaga eta bisi cimani dijieun tina barang haram. Sabab mun jadi pianakeun anak anjeun dijieun tina barang haram geus teu bener adonanana. Eta kumaha ce? Ulah ditinggali jam kuring bawa kuring, ieu panon kuring nah sok ararusil. Kunaon abdi ningali jam ceuriweuh kunaon? Cieun direntan mah goreng sangka tong sok goreng sangka. Abdi mah ningali jam hayang nyaut kita tadi ngomong geus sabaraha lila. Ternyata tadi naek jam 8.35 menit. Ayeuna geus jam 8 leuwih 6 menit. Berarti geus 31 menit ngomong kita tadi geus setengah jam leuwih. Pak Romi itu Pak Jujun diatur lain diatur nanya ningali sabab aing mun ngomong teh sok disangkana geus sajam teh alah karek 10 menit eta mah jam ngaco. Namper weta pudeg-deg jadi anak dikeureuyeuh pamajikan bareuh hamil teh eureun prosesnya anak soleh acan. San tengah-tengah na acan. Terus kumaha tuh Pak Jujun mulai anak soleh. Teruskeun. Di jero beuteung budak kudu mulai dibina, dididik. Aleuh, pieur aing mah. Di mana-mana ge Pak Jujun ngadidik mah geus lahir nyata sok salah. Di jero beuteung ge geus mulai dididik. Nah, Pak Jujun aya bahasa dididik di jero beuteung. Pan aya istilah pendidikan sebelum lahir, pranatal education. Ngarti teu mah Ici? Yang geus ulah make basa legeg lah, make basa cikeusal wae lah. Pendidikan sebelum lahir. Kumaha maksudna? Awas. Kadang-kadang budak ayeuna siga palalinter tapi teu ngalalarti. Kolot urang zaman Breto siga teu nyarakola tapi nyak teu sarakola tapi nyakola. Budak ayeuna siga sarakola tapi teu nyakola. Da kolot urang mah baheula palinter teu sakaluhur ge. Mun keur hamil tingali inung bapa urang zaman Breto mah zaman baheula mah kumaha maca Quran tara kaliwat Yusuf Maryam teh aya nu nanya kunaon ceu meuni rajin getol ngaos teh meuni Yusuf Maryam ih pan ceu teh keur nganeg keur hamil mun ieu budak lahir lalaki mudah-mudahan sing kasep kalawan soleh siga Nabi Yusuf mun ieu budak lahirna awewe sing geulis kalawan soleh siga Siti Maryam pan kitu ningali perkara goreng pan langsung bari ngusapan beuteung amit-amit cabang bayi tong saturut-turutna. Kitunya baheula mah nya. Nempo ka gorengan teu ngahaja wae make parancah. Api kacida. Kumain jelema ayeuna. Nu cenah sarakola, teu nyakola.
keur hamil lain maca Quran, nonton sinetron, TikTokan. Entah apa yang merasukimu, siak kerasukan jurig. Budak di jero beuteung diajak kitu patutan lain gancang ngadeukeutkeun diri ka Allah. Bener teu? Hey. Celi tutup tina kagorengan, panon peureum tina kagorengan, tah aya anak maneh. Naon hubungan apa jujun? Saya ini dokter ilmu pendidikan. Ternyata baheula mah kolot-kolot urang baheula teh geuning ayana mah kapangina kuing elmuna dina S3. Ternyata nu katempo, nu kadenge, nu karasa, ku inung, nu keur ngandung anak teh ibu bapa eta teh mangaruhan ka jero beuteung kana janin nu keur dikandung. Mata kade bapa mun pamajikan keur hamil ulah sok dinyerikeun hatena, tenangkeun manahna, ieu mah pamajikan keur hamil hayo kadeun nyanung ka urang talaga. Tapi kagawena teh jebleh bari nonton Indosiar, pamajikanna kumenangis. Membayangkan betapa kejamnya ngahing. Aduh. Tenangkeun atena ye, murek kaluar ti mah kasep ye, nu pamajikanna keur hamil di bejaan ku Pajujun. Coba usapan beuteung pamajikan teh, Dede, ayah pergi dulu ke Jakarta. Urang dia usahana loba ka mana ya? Ke Jakarta. Ayah pergi dulu ke Jakarta ya sayang, jagain mamah ya. Doakan ayah biar dapat rezeki yang halal dan berkah buat Dede dan mama. Pamit dulu ayah ya sayang. Beuteung pamajikan teh cium rek ka Jakarta teh jang, weh. Kayak inung budak teh nu keur hamil teh narik napas. Tarikan nafas kebahagiaan. Bahagia hati seorang ibu berpengaruh besar pada janin yang sedang dikandung. Siga heureuh serius, ieu mah lain pamajikan keur hamil sia. Bisa kutu puguh bentuk hirup. Ditilik digigir bentik. Diteuteup ti hareup bureuteu. Disawang ti tukang dengklang, gitak eta geura entong. Teu nafsu ningali sia. Apaan ku sia dikitukeunanana. Sok baralaga kadang-kadang lalaki teh ka awewe teh bener teu ceu? Bener teu ceu? Mama meni peot pan ku sia diracak wae atuh. Mahina ka pamajikan teh teh sok sebel aing ka lalaki kitu. Cicing. Bisi dipegat ku ibu-ibu aing teh dibela mah. Kade jang, tenangkeun jiwa bojo, tenangkeun hate pamajikan. Kebahagiaan ibu berpengaruh besar pada anak yang dikandung. Stresnya ibu yang mengandung berpengaruh besar terhadap janin yang dikandung. Mun bener hayang anak soleh, kade jaga supaya tenang hati inungna. Teu cukup eta hiji deui. Lamun pamajikan keur hamil, dorong ibadahna. Contohan ku salakina ibadah. Geingkeun peuting jam 2:30 mah. Sing inget ka utun yeu urang bareng jeung ayah urang salat tahajud sugan anak urang oge engke geus gede nurutan jadi ahli ibadah. Pasok kitu tara lamun keur hamil boro-boro molor we salakina pamajikan anak salakina pamajikan anak nimrung mitohana ti kamar tukang atur. Jadi we imah teh pabrik kerek. Eta mah keluarga tukang molor ya sugan. Eta dua. Teruskan. Borosot lahir ke alam dunia can angeus. Lamun hayang anak soleh, bapak, suami-suami ingat ketika istrimu mau melahirkan, usahakan menghadiri melahirkan prosesi persalinan. Nimpan kuat ka poho aing nyebut persalinan. Proses kelahiran budak saksian. Jadi suami siaga, siap antar jaga. Ulaikeun yeuna main keclak. Rapet-rapet wae keur ngalahirkeun kabur sok aya lalaki kitu bener teu? Aya ceuk nu kitu aya?
Mengpeng aya uing aing keur mangmeunangkeun awewe lah ieu mah lah. Jawab ceu palay upami nuju ngalahirkeun caroge aya gigireun palay. Udah hayangeun atuh. Ieu lain kada nita adina. Jadi-jadi di imah bidan jig satutungguan si teteh keur ngalahirkeun. Ari a soak aing mah. Ari ngalahirkeun nungguan soak, ari keur ngagenyeuna teu soak siga baterai alkalin. Adina datang, geus ngalahirkeun budak teh. Gede budak teh, 4 kilo. Mang da sakti awewe mah tuh nu asup saos nu da kaluar 4 kilo. Cicing bebenyit mah ngarti mah 17 tahun kagigir. Lu satengah kilo gede-gede teuing. Si teteh salamet ngan budak gede kasep siga A. Ngan si teteh dijahit A. Berjahitan 12 jahitan maneh lompat ka medan kade harewaskeun sesakeun keur nu aing 2 jahitan misieun beakeun mun sian beakeun deketan beri semangat pada istri ya tingali mun pamajikan kalere tetep aja jang pasangan muda pegang tangan istrimu tatap matanya dengan penuh kasih sayang mama sing sobar mudah-mudahan lancar ngelahirkeunana aya ayah di sampingmu tenang amun mamah maot ayah kawin deui insyaallah nu biji lain orok ciduh kana beungeut urus tunyu teh jadi orok kaluarna ge sebelah pegang tangan sok dibantuan ku ayah kitu ngaheujeunna sok mamah ngaheujeun bantuan ku ayah pacikanana salakina bantuan pancingan salah kina pancingan borosot orok berem salah kina borosot orok koneng ulah didinya ke orok langsung utah nah maksudna begitu lahir rontok putrana kade ulangan rontok pamajikan diheulakeun anak ngong azanan ngong komatan ta eta maksudna mah jang aya salaki gigireun pamajikan teh mun anak lahir teh diadanan di komatan ku bapana sok kitu tara teh dicikesal pakuwu sok tara sok diadanan tara orok diadanan ku saha ku salakina ulah ku lanceukna wae ku sok pajujun abdi ampun anak genepana ku pun adi emang anak adi sia adi wae ku bapa nyeta pajujun pun adi mah sae suantena ari abdi mah awon suantena akan bada lain sora nu penting azana Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah mah nyeta bisa kitu-kitu acan abdi mah tiasa pajujun suarana ge abdi mah sae komo leuwih alus azan Mekah bisa pek begitu berosot pangku budak Allahu Akbar Allahu Akbar Itu bisa apa jujur ada cikusal Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Kitu lain adan cikesal lain ada huruf eta huruf Halus asa Naon sababna kalimat pertama yang terdengar oleh telinga anak adalah kalimat thayyibah la ilaha geus diazanan di komatan budak tepek mun hayang anak saleh tuluykeun prosesna bere ngaran budak teh nu alus make tuntungan atuh. Da ti nabina ge ayuhsina ismahu make ayuhsina bere ngaran anu alus ulah asal ngaran. Pepedian kolot urang zaman baheula ngaranna budak teh asal asar lahirna poe Rebo poena inungna poe Jumaah aranan Sarboah. Eta mah praktis teuing.
subuh poe ahad jam 5 suhad mah. Berarti bawa katalaga baheula mah can ebi dan desa pan Pak Romi. Aek pan baheula jalanna can berarti alus pan ti. Oh katalaga ajug-ajugan kana kol buntung. Kana kol buntung baheula mah pan ti cikeusal katalaga neangan bidan teh ka puskesmas. Oh gajug ajug ajrug ajrug. Prosot lahirna kol buntung aranan Siti Kolyati. Tapi aya pamajikanana teh di pasar dagang. Oh, diaran budakna Dapit. Nah, beut Dapit namina paneta pamindungna tukang ngajuaran sandal jepit. Tapi aya nu keren euy baturan Akang baheula jang ngaranna teh si Rosi. Edan ceuk aing taun 7 hiji, taun 7 nya, taun 7 genep bae budak ngaranna Rosi pan keren. Siga pembalap ayeuna. Efek teh lain pembalap eta mah dongengna terkait mah bidan make kol buntung tah hareupeun hareupeun polsek ngalahirkeun jadi aranan Rosi tong hatina kaborosotan hareupeun kantor polisi. Aduh nu alus ngaran teh nya Fahreja Al-Fathi udah tanyakeun hartina tuh Fahrejana ti mana Fatkin Al-Fathi nama alus. Mudah-mudahan dia budak sing jadi pembuka segala rupa kahadean. Sing jadi kunci pembuka kebenaran. Kunci pembuka rahmat jeung anugerah Allah. Amin. Ya gitu. Jujun Junaedi, Jujun Junaedi. Tu cek si Ece di tukang. Ya itu Jujun naon cenah Jujun. Asa uhartian. Eueuh Jujun nama. Jujuna mah urang Suna adi jojon lancek jejen. Gawena jajan, baladna jin. Matak aya filmna Paromi Jin dan Jun. Dongeng jin. Sampai persis nu dongeng jin dan jun. Uing mah kan ku jin teh mang ti balas sieuneun ku uing mah jin. Ti leuleutik aing ngan ku jin diganggu geus teu sieun. Balik ngaji col. Jin inget kan inungan emak. Cek emak teh cek doomongan emak teh mun aya jin tong sieun ucu. Nga doa we, mulia keneh manusia tibatan jin. Daktara siun ku jin, belek-belek jin ke budak letik. Eh, kan kumama mun aya jin, nga doa we, doa no, saka inget we nu apal. Karek lu abisa doa rek, dah haratu deker budak. Nga doa eta we, Allahumma barik lana fi marzaqtana waqina azabannar kabur jin. Siunin dihakan ku aing jin. Jadi pokoknya orang Cikesa mun aya jin barudak jampe doa we doa rek dahar kabur ka jin. Aing cenah nyoy beleg-beg lain sieuneun karek dihakan sakti ya budak. Uing tiba heula oh ngakeur ngaji datara sare di kobong ajengan abdi mah. Tok sare teh di masjid abdi mah. Jadi teman-teman sabaeuna di masjid lain getol-getol teh mun ajengan keur ngajar sok kahesan. Sok ditaringalkeun ku babaturan teh. Dokter Rojo jin teh nu ngarupakeun budak kasep make batik ngalaman nih bobohokna teh teman. Ka kasep make batik. Ayam bungsu hiji waktu mah datang jin 7 teh teman ting bohong ting nya. Pokana cicing pokana dengekeun caritana. 7 jin teh wah belum ah aing teh sieun da keres keur budak leutik ge bisa ngaji. Ah eta mah weh mah geus we maca ayat kursi harita geus apal. Ayo. Eta khusus yang tuan, doa fi sama tu mafiok. Nu genep nyingkah kabur nganu hiji molot kok. Edan cek aing teh ieu mah yeuh buki dibaca tarik kadeun beki molot kok. Ari barang maca katilu kalian boro-boro nyingkah kadeun datang deui nu genep nu geus nyingkah. Beki rewas pek teh ngagusur nu hiji bari ngomong punten ustad ieu mah torek. Jadi jin oge torek mah teh sieuneun ku ayat kursi. Sarua jeung bapa-bapa di Cikeusal. Ngadenge adan teh ngajar do, ke mah lolor eta siga jin torek teh teh. Ta Junaedi teh tina Jundun di tasghir make iya nisbat Junaediyun. Gitu. Jadi tentara leutik. Hansip. Notak teu jadi puleuh. Ek daftar ka polisi teh ngan yakin mau ditarima. Kumaha ceuk? Eta meni gumujeng nu di panggung. Coba nih punak-penek ka aing atuh ajengan aing teh tong dipenek-penek teuing kirang jangkung gitu ka ajengan masih mah penek-penek kecida.
Pin bae penek awakna ge asal eta nawe lah yangku. Sorakna lain kana eta we panjang-panjang teh. Geus diazanan, dikomatan, dingaranan. Terus we diakekahan, akekah. Kade budak teh tebus ku akekah. Da barang gadean mapan ku ditebus heula, pancek Nabi budak teh barang gadean nah ditemur tah anun. Tebus akekah. Doma dua budak lalaki, doma hiji budak awewe. Sok diekahan budak. Teu kaduga Pa Jujun tong ngawados, sia udud ngelepus ekah teu kaduga. Sok sia tukang udud. Nang itung tukang udud sakede. Jar cok jarum coklat, anu murah we. Berapa sabungkus? 15.000. Jar cok jarum coklat, 15.000. Capoe sabungkus, sabulan berarti 450.000. Sataun berarti sabaraha? 5.400.000. Kabeli doma nu gede, bahkan doma bisa dua. Mana masih ai ekah teu kaduga di udud ngelepus. Wei tukang udud, wei. Ari udud beuki ari kurban teu can pernah. Awas ya sakadeung di kurban. Kalurban. Udud beuki kurban can pernah saumur hirup ngerakeun. Eureun ududna tabongkeun sataun keur kurban kitu. Kabayang lamun Nabi Ismail harita jadi dipencit teu digenti ku doma. Urang cikesal kurban teh kudu mencit anak. Aya mah anu mencit. Boro-boro anak doma ge ngahuleng alah doma mahal. Sapi atuh ulu alah ulu we. Mudah-mudahan ah cing kalurban ayeuna kurban kurban. Kurban sadayana nya. Bismillah bismillah. Tega tega du tong ere ku tukang mulung tuh. Awewe tukang mulung kurban. Manya tukang usaha urang cikesal teu kalurban wae. Tapi kasebeleut mah haji ngadaguan daging kurban. Nuju naon Kang Haji? Nuju ngantosan. Sugane bagian gaganting ngerakeun sia teh. Dasar haji kopet. Anu beungar maling ngadaguan gaganting antu beleguk mencit. Itu tak pantes sa RW 400 suhunan doma ngan aya liur 4 siki pareot di domana teh. Jaba dihakanna teh keur kurban teh lolobana ku panitia. Panitia di ditu mah pan kitu. Segala dihakan ka hampur-hampur dileg-leg. Bajar teh obat kuat. Aing ngabagikeun salah anu beunghar dikirim daging alus anu miskin dikirim karewedan. Ieu mah kurban dibelah ditu ieu mah bejana urang ditu teh nurutan urang dieu. Ningang nu narima daging kurban teh nini-nini. Ini aduh lihat huntutan tinggal hiji. Ngadahar karewedan, nah, karewedan digodogkeun 8 jam enggak ngerwe lihat. Ngegel karewedan beletok potong, Gusti. Karewedan atuh boro-boro huntu potong. Ieu karewedan anu lolongnya beuntas aku karewedan. Di Garut aya nu lolong. Datang nu bongkok. Anu kok enon long. Anter ka rumah makan boga duit kitu boga. Sok tuturkeun ditutuhna kudu bongkok nu lolong teh. Pesan ka dahar ngalu bongkok khianat teh lolong ieu. Tiap nu lolong menta dahareun diasongan karewedan. Eta nu lolong dahar karewedan tempo. Lihat kieu cenah euy. Beakeun atuh tanagana cenah nu bongkok teh dedegeng tah nu lolong teh. Ceprut. Brae teh beunta aya sarap nu pegat. Barang beuntan na meja makan sagala aya ngamuk kana bongkok sia teh hianat cenah geuning ieu cenah aya nu hipu ge loba yalah maneh nyaho aing beuntan kunaon beuntan gara-gara ngajepret urang sarap aing ngajepret gara-gara liat geut ku amek eta nu anyar beuntan nyokot centong sangu tina panti baluan centong sangu tina kai digebugkeun kana tongon nu bongkok satakeuna beuk ai beletok teh ajeg kitu. Tapi tungtungna mah sengsara membawa nikmat. Jadi we untung cenah maneh. Maneh cenah jadi non maneh ajeg cenah aing beunta. Oh cenah sip atuh sip sip minum heula minum minum tos tos tos. Dahar dahar dahar. Geus dahar. Balik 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 baralik we. Sadeserian we da geus beunta teh ditungtun deui.
Terus bentar jengkel ajak oh ngenah we. Saya tangga rambutan kermujina lebut cek nuan nyar bentar teh. Jek jek. Enon tak. Kan sebentar ini mah. Tadi mah kokok enon long. Jek jek enon tak. Eta nong buah naon? Eh karek bentar sih sama rambutan. Ngalah lah cenah urang hayang. Ubatur. Cenah melah 100 ribu mumpung awa. Eta jelema kupur nikmat tinggali duit 100 ribu hari terekatan nyar ajak naik. Karena tangga rambutan naik. Tiko sewat koleang ngak bongkok deh. Tadi ngalibalan nambok dan nuanyar bentang ngeh kain yang serikin. Siang karek bentang, karek ajak bongkok nai. Seri. Seri bakat kungena pikati perem-perem. Eta seri ini bentakan rapat deh panona lolong deh. Aduh. Subhanallah. Yes. Jadi arekahnya ake ekek akiko. Terus ayana omat kurban. Usahakan kurban ya sakedeng deh. Mudah-mudahan lancar Idul Kurban ayeuna amin. Tah geus beres yakikahan terus budak teh di khitan. Tah ieu. Jadi Kang Ujang teh keur ngalaksanakeun salah sawios proses ngajadikeun Cek Fazgi jadi budak nu saleh. Tadi dibacakeun ku qori ayatna. Summa auhayna ilaika anit tabi' millata Ibrahim anifa. Eta ayatna. Jadi khitan teh lain perintah lurah, lain perintah polsek, lain perintah acengan, perintah Allah. Saterusna kami geus ngawahyukeun ka anjeun Muhammad yen anjeun kudu turut kana agamana Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis. Di antara rukun agama diturunkan ke Nabi Ibrahim teh ieu khitan. Mun ingat kana sejarah Nabi Ibrahim di khitan teh yuswana parantos 82 tahun. Nabi Ibrahim mah kabayang geus liat. Ya bagus. 82 tahun karek diteuk-teuk coba liat coba. Ngarti teu ceuk? Da teu ngomongna naon. Ibrahim tetek kokocok panes siap kecek. Cek Fazgi mah tuh aduh ieu khitan aing mah geuneuh kieu nya. Di ditu panggung, di dieu panggung. Tingali di imahna ya Allah, buricak burinong gitu tingali. Datang uing asup, wah kue sagala ayangan teh dibuka. Pak Romi ngamuk, cing kat cenah ieu teh sigana urang teh teu meunang di dahar bukaan ku Pak Romi. Tingali wah sagala kue deleh aya. Aya kue deleh. Deleh geura aya. Sok deleh we deleh. Ulah hayang beurwa ka maneh ka aing tadi asongkeun. Ngan biasana di batur mah Pa Ujang di batur ibanya biasana mun teu diasongkeun teh sok dibahankeun. Ieu mah Pa Ujang keur nyaritakeun umumna di batur. Lain ngomong di Pa Ujang mah umumna di batur mah kitu. Di Pa Ujang mah teu kudu kitu, Pa Ujang teu kudu. Ujang. Tekudu, ieu mah keur nyaritakeun umumna di batur di Pa Ujang mah tekudu kitu, di Buyayah mah tekudu kitu, Buyahnya tekudu. Keun weh jujun mah. Ieu mah keur nyaritakeun di batur. Batur mah pan kada ajengan teh kadang-kadang wah, mawa dus nu gede. Di batur Buyayah di batur. Batur mah. Jujun mah moal di Buyayah jeung Pa Ujang mah era-era teh ngatuh ka balik-balik uing lamun muka Bagasi eueuh. Oleh-olehna nu rido Buyayah. Rido Buyayah Hidayah rido ai teh era deui panggih mah. Heureuy Buyayah tong dianggap heureuy, tong dianggap heureuy. Tong dianggap heureuy, tong dianggap heureuy. Tong dianggap heureuy. Nah jadi kitu. Aduh, khitan ini mah tingali jeung make rijing sagala atuh gaya kieu. Panggung nage, aduh, ini sarila tete, ben cabok, ben kepret, deng, kena ke
kenging kikian kenging bujang-bujang pak ujang nuseur artosna amin berapa kikian teh make duit atuh tuh make duit normal jadi kikian teh bener teh aya nyin panggung make make papan papana meunang nyewa nyewana ku pak ujang tapi bari mere duit kitu sing bener min panggung make duit nyewa sound system butuh kudu mayar make duit sound system duit naon deh jujun jelema aing puing disorokeun jeung sound system nang nyewa bani menang nyewa panggung menang nyewa sound system menang nyewa tenda menang bajujun menang menang onang astagfirullah nak bida-bina nyarokeun jeung sound system ka aing menang nyewa menang kikian kenging ngan aya tanggung jawab Pak Ujang yang lebih penting daripada sekedar karyaan siga ieu naon ngadidik ngadidik saha Fazki didik supaya naon supaya soleh emang kitu kudu dididik nyan mun teu didik mah lemah ka aduh generasi aing ngadidik kewajiban saha kewajiban kolot da teu bisaeun kolot ngadidikna titipkeun ka nu bisa tuh di Ten Kuring aya santri 1100 urang tah nu pangjauh na ti Papua tah nu nganterkeun cai tuh tak dibawa ka dia ti Papua eta teh ti Papua urang Papua yang tiba kasar dimana jauh jeung bapana jauh nah gening menih tega ahlin tega alus mending papencar di dunia daripada di akhirat papisah pencar di dunia di akhirat ngahiji daripada di dunia ngahiji di akhirat papisah nah abad kitu Pak Jujun apa nu tadi inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum fa'zaruhum hei urang cikesang kade hati-hati diantara sebagian pamajikan anjen jeung sebagian anak turunan anjen bisa jadi musuh tamungan jadi musuh bapana sahrir teh ngaranna mah sahrir panggilanna di pasantren abo makanya jauh di Papua di Kagarut ke jauh di Makassar di Kauwingken di Kaaljauhari ke jauh di Palembang jauh di Batam di Kaaljauhari ke nah abet dititipkan meureun mata kitu ge rumasa kolotna can karuhan bisa lain teu bisa-bisa teuing da loba anak kiai ge dipasantrenkeun sok ogoan dididik ku kolotna anak uing oge panteu masantren di Kuring sabab bakal guru-guru nu sajena kiai nu sajena ngahargaan nu boga pasantrenna sok kadang-kadang diogo da ngarasa bapakna nu boga pasantren anak uing dikagontorkeun aya nu dikahaur kuningkeun anak uing ge dikebaturkeun dititipkeun nah sababna nu penting berhasil sabab kemungkinan kegagalannya akan lebih tinggi kalau pesantren di pasantren sorangan patak dikabaturkeun nah bet kitu sieun uing oge da budak jadi musuh Kuring da Kuring hayang maot engke di adanan ku budak uing hayang maot di mandian ku budak uing hayang maot turun ke kuburkeun mayit diturunkeun ka kuburan mayit Kuring di tampanan ku budak uing hayang ke kubur di Kuring dikubur hayang dikubur ku anak ai bapa palain teh ku putra di adanan palai ku putra diibahkan kemun bapak maut palai ente rek bisa ngamanian kumaha anak nagejul rek bisa nyolatan kumaha anak na tebelul tara sholat-sholat acan kade hirup tadi intip kupae di dunia mah sakedeng naon atau dunia dah dunia innamal hayatu dunia la'ibu walahun hereuy matak tong bangga mun kaboga budak pun anak mah bajujun lima anana ge tos raos abdi mah tos jongjon paeh oge abdi mah nah kumaha kitu pak lima anana tos sukses pun anak mah kumaha kitu nu kahiji tos janten pengusaha nu kadua pun anak mah janten pengusaha nu katilu pun anak mah da alhamdulillah ti abdi oge atuh da lah bumi tos gardong sadayana mobil tos hiji sewang taneuh tos 5 hektar sewang pun anak mah deposito tos 10 miliar sewang abdi mah jongjon ningalkeun baru teh geus tarenang geus jongjon abdi mah uing meni nanya eta budak nu 5 teh geus balener salat nancan eta budak nu 5 geus balener wudu nancan
Eta budak mulima teh anak bapa nu geus imah nagara dong, mobil hiji sewang, tanahna 5 hektar, duitna 10 miliar teh geus balener, salatna encan. Lamun encan bener, bapa tong ngaku jadi bapa anu sukses. Bapa adalah orang gagal karena baru bisa mewariskan dunia ke anak bapa. Can bisa ngawariskan akhirat ke anak bapa. Ayo sia mikir. Membaleunghar sombong dengekeun teh ku dedung Asia teh. Cek anak sia rokukna geus eureug acan. Cek anak maneh sujudna geus bener acan. Cek asongkeun maca Qurana geus eureug acan. Mun acan gagal teh hirup teh. Salaki pamuka pamajikanna bangga, apa jika lebih mah tenang pajujun. Bagja pajamna tingali renceum emas nage. Alina ge 10 ramo jeung jari-jari jeung inung-inung leungeunna ge pinuh lebay sia mah. Ni gaya teh sok tapi tingali pamajikan anjeun geus bener wudu nanca. Cing janya, jawab Bu, jawab sing tarik Bu. Aing geus serius ngaji ieu. Kasurupan ieu, kasurupan mah cikeusa. Jawab ceu, jawab sing tarik. Aing eceh disapra kawin ka salaki eceh ku salaki eceh pernah diajarkeun wudu encan. Cing tarik teh kadenge. Pernah ku cicing barek nanya ibu, bapa mah ulah cicing ulah rumah saat. Ame jujur. Pernah enggak diajarkan wudu ku caroge ibu teh acan. Tah dengekeun pakatohian geuning. Bapa mi hukum anak bapa, mi hukum pamajikan bapa geus 40 tahun lila awet. Tapi bapa pamajikan bapa can pernah diajar bukeun wudu ku bapa. Leung basa lamun pamajikan bapa bener wuduna, lamun teu bener wuduna maka dosa pamajikan bapa nu teu bener wuduna. Mun teu bener wuduna pasti teu bener salatna, maka dosa eta pamajikan bapa nu teu bener wuduna, maka dosana salakina bagean nanggung di kiamat. Aja kuring tu mawa santri kuring di Papua supaya orang dia mikir Papua ka Garut jauh, Cikesal ka Garut deket. Oh, perjujur promosi pasannya henteu. Ayeuna ge daftar geus ditolak, geus pinuh. Nyarita kieu lain promosi pasan dan kuring, promosi pendidikan nu bener ka indung bapa. Masandreun mereka teh uing heung teu ge paduli teuing geus pinuh pasantri uing. Mali tarima paling tahun hareup. Ditarima ge terbatas. Sebab tiap tahun animona ge ribuan daftarna ge. Narima ngan ukur 400 urang. Daftar ribuan. Lain hayang promosi pasantren uing hayang laku. Justru saya ingin mengajarkan banyak orang yang merasa bahagia karena sudah bisa mewariskan harta pada anak tapi merasa tidak berdosa ketika anak geus garedet can bener ngaji, can bener wudu, can bener salat. Weh. Rumah sa terumaos Pak Jujun pun anak malah santen. Alhamdulillah, syukur. Mending paburan saya di dunia. Coda, cenining, cetitin, ceima, cai, cenok, ijah, anah, ayah kabeh. Bu, putra sabariji, 5 Pak Jujun. Di mana? Ah, teu araya. Hiji di Jawa, di Lirboyo. Anu hiji di Tasik, di Haur Kuning, anu hiji di Aljohari, di Garut, anu hiji di Cirebon, di Buya Yahya, anu hiji deui abdi teh di Bandung, tuh di Agim, malah santren Pak Jujun. Alhamdulillah, ngadengena ge aing bangga. Muni hebat eceuk kabehan sadayana. Ah, Pak Jujun insya Allah, kanggo ngawakil, kanggo ngajarkeun, kanggo ngabiayaan pun anak nuju tafaqquh fiddin mah, aya wae jalanna ti Allah. Kitu atuh. Sebab rata-rata budak teh lamun pinter, budak teh sok kieu cokolotna, sok pinter. Hayang disakolakeun ka mana ku mamah, dibiayaan. Tapi lamun budak bedegong, bedegong si adi pasantrenkeun ku aing. Jadi memang 70% budak pasantren mah bedegong. Bawa anti imahna. Kamari aya urang Majalengka, kabeneran nya aing ngaji di Majalengka. Budakna teh lulus SMP dipindahkeun ka uing teh, ti uing teh. Untung aya uing. Pak Kiai abdi bade pamit sapun adi, adina nunun. Pun adi cenah bade di canak ngalih we. Naceng teh diteraskeun di dieu, ah cenah moal Pak Kiai dapun biang bendu. Naca budak teh cenah dipasangkeun teh beut salatna ge jadi telat kudu digeuing-geuingkeun.
Tuh asa bener ta ngomong teh. Berarti kan nembeuleukeun ka pasantren aing ta. Nya geus kan didengekeun heula. Kumpulkeun budak teh. Kadé barudak sagedeung keteh antos salah sagedeung. Kumpulkeun barudak. Barudak rek nanya ceng bapa, abah, geuning disebutna abah di budak santri mah. Abah rek nanya ceng ne. Ari di Al Johari aya pelajaran telat salat. Budak teh jawab sete cek teh aya teh di Al Johari pelajaran telat salat. Aya weh. Tu aya ai di Al Johari salatna. Awal jam sabaraha kudu ka masjid? Setengah jam satacan salat kada tos di masjid tuh dangukeun. Teu aya di pesantren kuring pelajaran telat salat. Jadi lemun tuang putra uih ka Majalengka salatna jadi telat, ulah wakanya nyalahkeun pasantren. Meureun budak teh keur libur ka mana aya batur di imah mah salatna telat teh da bapana setengah dua karek salat lohor. Jadi budak asa aya batur meureun dikitu keneh kuing teh. Tadi dia mah moal bisa salat telat da era. Da setengah 12 budak geus di masjid, bener kabeh. Mun manehna telat nya sasoranganan. Pan di mana mah bar keur libur ningali bapana bar telat salatna aya batur dikana teh kitu. Tapi ka kukuring digambarkeun lamun pesawat televisi ibu rumek gambarna ulah wae nyalakeun RCTI. Nyalakeun satelit tempel antenana, oh malikna atuh ka ditu ka Gunung Kelud. Jadi kumaha atuh benerkeun antenana? Antena geus bener kada tapi si kabelna tak ku beurit. Rek kumaha? Rek teh satu komando kumaha? Di pasantren mah biasa salat awal waktu, di imah inung bapana molor wae subuh ge, ya bahaya. Jadi kudu diajar satu komando ceuk kuring teh. Alhamdulillah. Atawa budak teh kan bawaanana rada kirang bager berhenti dieuna, bener. Datang ka ditu nya hese atuh, saeutik-eutikeun we dikeureuyeuh. Panu tadi teh mun budak pinter mah disakolakeun. Budak berdegong mapan di pasantrenkeun. Cacak-cacak ngadidik budak berdegong jadi balener saroleh. Komo lamun bawak bakat di cikesana budak pinter budak bager. Beki lunggu. Akhlak pasantren mapan kitu eueuh nu danga. Beki loba elmuna beki kitu. Tah ku Paromi ge pan diajak ngomong bie. Tungkul we pada baheula mah teu kitu teteh. Morongos teteh kumaha urang ditu atuh. Pak Romi tadi ajak ngomong cicinge, da geus jadi santri ayeuna mah. Bade naros ye bisi cari cing wae bisi tarunuh ye. Jawab, paralay kangguan putar soleh sarena alim. Palay alim. Diduakeun ku abdi sing saroleh putrana. Lamun hayang bodak budak soleh minimal tilu lakukeun. Wah, geus sajam 20 menit. 10 menit deui eureun. Kumaha kumaha? Sora keneh, jadi dugikeun ka jam sabaraha ye ngaosna? Ke jam 1, mangga wilujeng jam 1 dugi ka dieu abdi mah geus tepi ka Garut. Doakeun si muringna sing sehat amin. Doakeun. Jadi cing buncek jelema mah uing teh keur gering kitu. Alhamdulillah, ibarat gering ku Allah ti bulan Desember. Ayeuna can pati sehatkeun. Cageurna ge geus 48 taun. Asing peran yang umurnya sadayatna bari soleh penyang umur kayak loba maksiat mah kerana naon tamat-tamat dosanya tuh hiji lamun hayang anak soleh Fazki pale soleh punten paujang tuka hiji cep Fazki kudu dididik anu bener carana hiji contohan ku indung bapana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Hasanah dina nabi aya poho akhlak. Dina diri urang ge kudu jadi tauladan. Uing ngarso sung tulodo ing madio mangun karso tuturi handayani. Orang tua harus memberi uswah dan udwah. Contoh ketauladanan. Ya, kabudak mah patong loba ngomong, tampolong kaleng, belut di talian tong ngomong ganeng. Belut di talian. Ya. Budak mah contohan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saget bapana. Yuk, jang urang salat. Yuk, lain jig. Ari yuk mah bapana geus saget, geus siap, geus make sarung. Ari jig mah jig. Nitah bapana nonton TV. Yuk,
urang ngaji kitu ari yuma ibu geus maca Quran. Nah sajadah ari jigmah budak ngaji ibu nonton sinetron. Mal bener budak. Hiji ta contohan. Nu kadua, mun hayang anak soleh lingkungan sing bener. Pajujun abdi mah nyontoan ka budak oge tapi budak teh meni bedel hese-hese teuing. Ayeuna mah diajar hipnoticing, mendidik dengan menghipnotis anak, menghipnotisnya dengan bahasa-bahasa yang baik. Panggil budak, tiup munanana, tangkep, ngurat, harewoskeun kana ceulina, sing soleh bageur, sing solehah bageur, didoakeun ku mama, sing jadi kebanggaan mama. Kitu ka budak ayeuna mah. Bu, sok mepene budak, sok. Kade bari usapan teh bari harewoskeun kana ceuli budak teh, bari teuteup wajahna. Harewaskeun soleh, soleh, soleh. Kitu. Ini mah budak aing mah ieu meuni bodoh. Palingan budakna juara bertahan 2 tahun teu naek-naek di kelas 2. Da ku inungna di bodoh-bodoh, teu meunang. Ya omat ngabejaan. Harus ada figur otorite, otoritas, harus ada figur afeksitas aing ngadidik teh. Ngarti teu? Ngarti teu? Terangkeun tong. Figur otoritas tuh figur ketegasan. Siapa? Cocok bapana. Figur afeksitas, figur kasih sayang, cocok diinungna. Ngadidik budak mah paujang tong diheurasan teuing kuduanana, tong dileuleuyan teuing kuduanana. Saban budak diheurasan kuduanana bisi kabur. Mun budak dileuleuyan teuing kuduanana oge bisi budak teh ngalut nyak. Contoh. Teu salat budak teh. Budang sia salat. Cek bapana, cek inuna, nya bapana cabok sekalian budak itu patut bang, temen kayak budak aing teh anak tere, anak pungut gitu itu tapi ulah dilayan teuing ge cek inungna teh ujang kasep bageur geura salat menak cek bapana sumuhun raja raden insyaallah budak tage mung geus mung teh ih raden mah meni lucu nyebut mung lucu insyaallah. Tegas bukan berarti heras dan kasar. Saya demi Allah sampai sekarang san pernah tenggel budak, san pernah nyepret budak. Paling dina paling antara diguyur ku cai herang. Akua bari ngadoa. Itu teh paling keras saya mendidik tuh ngaguyur budak ku akua. Tetapi saya menempatkan diri jadi figur otoritas, figur ketegasan sikap. Si bungsu, penjujun anaknya sabariji 7 bu, 8 malah mun aya mah. Kamari kaguguran lockdown teh pamajikan uing lockdown. Kamari lockdown ngaji eureun cicing di pasantren lockdown pamajikan uing hamil. Tapi kamari keguguran deui wae gitu kan. Jadi teu jadi tangga bungsuan deui teh dikeureuyeuh deui wae isukan geus beres mah. Mada hijina pan uing mah geus tara ka mana hiji pamajikan teh abdi mah pan. Hiji. Henteu hiji. Untu hiji di Bandung, hiji di Garut, dibawa deui ka Garut eta keneh. Gitu. Ah hiji uing geus tarong geus janji ka pamajikan demi Allah. Ayah mah moal kagoda ku nini-nini geus kitu. Pajujun putrana sabariji 8 mun aya mah nu kagugurana 3 jadi nu aya 5. Abdi mah 8 teh ti duaan. Ti abdi jeung ti pamajikan ti duaan teh. Lain anung ecebet. Ti duaan teh ti abdi jeung ti pamajikan da mah jadi anak ti sorangan mah paling banter jadi cucungu. Si bungsu. Kamari mah si Cece disebutna. Pek teu jadi si Dede deui. Geus mun Cece anak uing nu bungsu. Kenapa jadi Cece? Kan itu ada Dede sekarang di kandung sama mah. Oh. Enggak kakak, kakak mah banyak. Cece we cece, urang sok mah cece. Kan itu kakang, kakaknya kakang. Dede jadi cece sekarang karena ada dede bayi. Efek tadi jadi terjadi atuh geus enggak jadi ya dede jadi cece nya nya dede deui we ceung ieu mah. Jadi tanda. Si Dede lamun gugah gua subuh. Dek, bangun sayang. Geus geus Bani Hasyim tah geus rek adzan subuh. Dek, bangun sayang. Ya dek, siap-siap, sholat. Ayo mau ke masjid, siap-siap, sholat. Dek, bangun sayang. Hese wae inung nate. Baru, dede. Ngegerem suara uing, ngoreja. Itu penting. Sama budaknya kudu
anu dipika segen. Mun budak ka indungna geus ngalunya, ka bapana geus ngalunya, wah. Kana kade berat kan didik budak teh. Gampang-gampang susah. Makana make konsep kan didik budak teh ulah dianggap heureuy. Ieu nyeun anak teh beuki, tunji sataun hiji. Tapi budakna teh teu pararuguh ngadidikna. Awas Quran nu ngadadawuhna ge. Wal yakhshalladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dha'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Kudu sieun lamun urang cikesa ningalkeun turunan di satukeun anjeun turunan lemah-lemah, lemah fisik, lemah pesak, lemah paseuk. Eta kada ngadidikna sing bener. Fisik leuleus letoy lungse kurang gizi, pesak ekonomina lemah, paseuk imana teu kuat, otak fisik pesak paseuk. Nu kadua lingkungan, sabab budak mah kumaha lingkung jeung sa, ngalingkung jeung tukang minyak seungit bakal kabawa seungitna, ngalingkung jeung tukang dagang terasi bakal kacepretan bauna. Matak jeung saha tah ngalingkungkeun jeung nu saleh. Lingkungkeun jeung nu saleh. Lamun dicikeus lingkunganna teu saroleh, pinakeun ka nu saleh. Matak loba jama nitipkeun di pasantren teh sabab sieun kabawa kulingkungan. Budakna resep arulin, resep pemotoran, resep mobil legend. Ieu we kana handphone jaman eunang budak heuh. Pikarek dahar rek sakola nyemahin kana handphone. Bapana main handphone, anakna main handphone, inungna ngamuk, teu bapa teu anak. Rek dahar we handphone we. Taneun geura handphone teh. Budak sakola mah komo maca buku, nyaho teh hari naon ieu? Inungna Hari Kartini hari teu terang, Hari Kartini si ayeuna teh nyaho mana teh Ibu Kartini? Asa teu terang, da ngahandleun wae, maca buku, lain WA-an wae. Ceuk inungna budak en mah malikeun ka inungna, ari mama apal teu Bu Epa? Cik inungna teh, teh, saca Bu Epa, matak mama tong masak wae, tinggalian HP bapak. Tereng Bu Epa teh salingkuhan bapak. Tak kayaknya mah pala linter kan. Ngalingkung na jeng handphone, kieu. TikTokan. Pacebok, pacebokan. Facebook. Imo-imoan, Twitter-twitteran, Quran tadi baca. Apa jujur kali ini? Apaan pakai Quran? Pakai Quran, ayah aplikasi Quran, pakai. Tena naon ayah pakai Quran agama mah. Nah jawab WA pertanyaan-pertanyaan ti umat anu butuh dijawab. Pakai dakwah, jadi kahadean handphone teh. Hari iya pan lain, ponsel, telepon selingkuh. Eh, amit-amit. Loba di belah ditu mah bunuh kitu di ditu aya nu kitu di ditu nu ayeuna keur aya ka dieu deh. Ngalingkung jeung saha kade perhatikeun budak ngalingkung jeung nu saleh ka bawa so ngalingkung jeung nu mabok balik nyolontot budak aing abah naon eta ngazaan aing ieu we Dengana. Ayeuna cing nu ieu ngeunah teh. Jiga Ciapu ieu. Amis. Pas susunya. Ngeunah cera ngeunah susu. Ngeunah susu atau susu baru diinum dicepeng ge ngeunah susu. Maksudna haneut Pak Komaromi kana tuh. Campur jeung nu mabok nyolontot, kabayang mun bapa maot. Boga budak siga kitu rek kumaha, Pak? Hei, barudak nu sok mabok. Emang maneh sia mabok mun maot bakal bisa nyanyi maneh? Geletuk pae. Tanya ku malaikat ku teh. Merebuka anggur merah. Malaikat ke masjid Dagor huluna bak ada syatnya. Bagi geuleuh malaikat ditajong bokona bak teganya teganya teganya. Insyaallah dicikeusa mah tos aya nu mabok palurah teu aya. Aya teu aya upami aya urang doakeun. Aya teu. Masih kene aya wae urang doakeun sing laliren mabokna amin. Sing tigarantos jantan urang kali nu saleh amin. Aya mun anu ngajak mabok balik ngaji ti dieu mana yang ngajak mabok nyanyi dulu ak
aku suka padamu dulu aku memang suka. Sakit. Dulu aku gila padamu dulu aku memang gila. Sebelum aku tahu kau dapat menghancurkan hidupku. Sebelum aku tahu kau dapat merusakkan jiwaku. Sekarang tak aduh ya Allah. Abdi mah nyaah, Pak. Kudu aya ubar ngajuru atuh ceu aing ngajuru teh ripun teh ceu. Ripu teh. Cing rek nanya ka Ece, cepati mah jawab. Ku kabeh. Cana jawab ku kabeh. Nyeri mana ngajuru jeung pihitan? Nyeri ngajuru cenya. Tapi nah anu dihitan mangan sakali eueun nu menta dihitan deui dihitan deui. Ngajuru deui. Apal ti mana ngajuru nyeri jeung ripu Quran. Wa wassainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain. Berkeluh kesah, mantak sing nyaget. Ureut salapan bulan. Kunal genol ngagoler nyangigir ngaganyel nangkuban teu bisa nangkarak eungap. Ya Allah, kudu aya atuh ubar ngajuru. Naon ubarna? Budak supaya jadi budak anu soleh. Nyaa budak dalapan nu hiji nyosolong todan mabok, kadua gawena tiktokan, katilu jablay, kaopat tukang gelut. Mun geletuk maot iki budak dikiriman naon ke di kubur. Ngarariung lebaran setahun sekali batur mama sayasin ngadoa di kuburan teh. Ya mah teu bisa kada mau gitar we bari nyaranyi. Nauzubillahi min. Mata kalingkungkeun jeung nu saleh. Lingkungkeun jeung nu saleh. Latang faul jarba ukur basalima min walakinna salimata tujrabu. Nu cager babarengan jeung nu buduk lain nu buduk milu cager milu buduk. Mentak santri bararuduk. Sebabnya atuh pantes wae teu buduk kumaha sakobong 40. Hese itu titut acan. Tapi dah henteu di ajo hari mah, henteu sawareh maksudna. Pajujung geus baheula pan kieu we. Alhamdulillah jadi kiai pan ayeuna. Itu. Jangan pernah berhenti belajar karena hidup akan selalu memberikan pelajaran. Orang yang tidak merasakan pahitnya mencari ilmu hari ini, maka dia akan merasakan pahitnya jadi manusia bodoh sepanjang hidupnya. Cek Imam Syafi'i. Masa depan hanya akan menghampiri orang-orang yang mempersiapkannya hari ini. Saya suka ngomong pada anak-anak santri saya. Saya bilang, jangan pernah menyerah. Kamu lebih baik sengsara hari ini, tapi besok menjadi juara. Hidup ini harus melakukan percepatan. Percepatan itu di atas kecepatan. Mun batur set, urang mah kudu set. Mun batur set, urang kudu set. Mun batur set, urang kudu set. Mun batur set, urang mah kudu batur, urang mah kudu set. Jadi harus satu langkah di atas orang lain. Di depan orang lain, yang lain atuh. Cep pala janten naon ka Mas taun engke ka payuna cita-cita. Ah, kumaha engke we? Ah. Mun jelema bahasana kumaha engke we? Kumaha engke we? Engke mah dewa masa depan wallahu alam. Pak Jujun ini dosen UIN Bandung. Kalau ada yang nanya, Pak Jujun sejak kapan jadi dosen UIN Bandung? Pak Jujun sok ngajawab, dimimiti SD. SD Pak Jujun terus jantung dosen?
Ah, mustahil. Tidak mustahil. Karena saya sudah punya dream book-nya sejak SD. Saya sudah bercita-cita jadi dosen UIN sejak SD. Jadi geus dicatet na buku na dream book, buku impian saya, bahwa saya harus jadi dosen. Itu sejak SD saya tulis. Makanya setiap bangun tidur saya buka dosen UIN, dosen UIN, dosen UIN. Jadi itu ate mah kuma engke, kuma engke, kuma engkenya siapa tuh? Tepugu we hirup na tepi kaki-aki kana kuma engke. Cius, hei budak letik, budak ora. Boga dream book, hei buku impian. Saya nanti akan menjadi kiai besar. Gitu, bikin dream booknya. Hei neng gelis teh, hei. Neng, hei. Saya akan kawin pada kiai. Gitu, aduh emang. Aku bang kewe. Bang kewe, tak kata tangga sarua. Nusarua kumangke, jadi nama kumangkewe. Ngenyarang hei, geus karawin teh. Serius ya, abdi mah merek semangat wae yang ngomong teh ya. Ka putra bapak, ka bapak saya kasih semangat. Yuk, sejak sekarang jangan pernah merasa jadi manusia bodoh. Kalau boleh saya ngomong, bapak saya ini adalah orang yang tidak bisa baca, tidak bisa nulis. Pun bapak almarhum adalah orang yang tidak bisa baca, tidak bisa, buta huruf pun bapak teh. Allahumma filahu warhamu wa'afu afan. Tapi di mata saya, bapak saya adalah manusia terhebat di dunia ini. Di antara orang tua yang ada di dunia ini. Nah, sebabnya, maaf. Orang lain sok ngabangga-banggakeun batur. Sanu hebat tuh anu teu aing teu wawuh. Sanu hebat di alam dunia ieu. Tentunya selain Nabi Muhammad dan lain deui jeung siapa yang hebat orang tua di mata saya? Bapak saya. Kenapa? Bapak saya teu bisa maca, teu bisa nulis, anakna dokter. Anakna calon profesor sebentar lagi. Amin. Tapi belum tentu si Jujun yang dokter anaknya bisa seperti saya. Makanya jangan suka bangga-banggakan orang lain. Hei berdak, banggakan kalau tuh si kakang ujak. Kemana? Ah moa, cuma erek nunturkan bapak weh, nganter bapak. Sok, bapak ngorder beas, kaci bing-bing. Ujang diantar. Karena mama ujang mamal jauh jeng bapak. Tuh, ngahit maka kolot. Doa kolot keberkahan. Ujang, aina jadi jelema benghar. Tapi tong kapalang, kudu benghar dunia jeng akhirat. Nah, amin. Budak nafaz kising soleh, amin. Nah, lamun geus kitu, budak geus dididik alus, dicontohan alus Kang Ujang di lingkung kenjeng nu alus tong poho. Kang Ujang tong sare wae, kudu rajin ngadoana, kudu daek ngadoana. Jadi mun hayang anak soleh tong sarare wae, amparkeun sajadah pangke peuting teh jam 2 teh. Tong kararek wae paloba. Aper lain gigituan. Emparkeun sajadah kurang cikesal dina amparan sajadah abdi sumujud asrah diri nulamokot kudosa nyanggakeun sadaya daya kitu. Siap gitu ngewangi siap. Siap gitu. Ada yang kepeting hayo arudang ngalamparkeun sajadah tinggorowok dina leuy nyanyi. Kepolsek Talaga riweuh atuh anggota 31 kudu nyarannya rusul ka dina garelo urang cekesat. Ngamparkeun sajadah leuy ngalago. Salat peuting. Pek ngusujud rumpuyuh ka Allah. Beres salat peuting langsung ngadoa ka Allah. Hiji tobat tina dosa urang sebagai bapakna nu sok loba nyeun dosa. Nu kadua penta ka Allah supaya anak-anak urang jadi budak-budak anu soleh. Teu bisa doana ku basa Arab, sunahkeun doana. Ya Allah, mudah-mudahan pun anak si Engkos nu kahiji, si Ahmad nu kadua, si Titi nu katilu, si Toto nu kaopat, si Omod nu kalima, si Ai nu kagenep, si Engkus nu katujuh. Si Eman nu kadalapan lo walau bateuing pan kolot jaman baheula teh kaop antel nu bungsu si Neng mudah-mudahan sing jadi budak-budak abdi anu saroleh sing jadi kebanggaan abdi dunia jeung akhirat bisa make bahasa Arab Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Insyaallah proses eta dilakukeun ku sadayana sadayana insyaallah urang cikesal bakal kagungan putra-putra anu saroleh. Kayangkeun ti ayeuna ku sadayana
doakeun pun anak sing saroleh, doakeun putra Pak Ujang sing saroleh, doakeun ku sim kuring nu hadir di desa daerah sing karagungan putra anu saleh, sehingga cikesal kadihuni imana ieu nu saroleh parantos ngantunkeun gentosna oge generasi-generasi anu saroleh. Urang ngadoa sasarengan, Allahumma shalli wa sallim amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha 'indaka 'alad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimash shalah wa min dhurriyyati, mangatataan putrana namin aminana mana. Wa min dhurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Amin. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma lakal kullu wa bikal kullu wa minkal kullu wa ilaikal kullu wa antal kullu wa kullul kulli birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladh.